warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu sadaya, alhamdulillah tepang dangu deui sareng mangbarna dina acara ngadongeng. Urang neraskin hanca garapan dongeng anu katunda, carios kalayan judul Dedemit Curug Sang Hyang karangan Ki Leuksa. Urang teraskin hanca anu katunda waktos dinten kamari. Ayah gitu nah, itu si Suhinta. Be. Dasar si bangsat, dasar licik, goblok deh. Ah, kenwae, Rusman. Kukitu ge, maranena teges kasiksa. Sabab moal manggih kateng terman hiru. Kom, bari abur-aburan kalemur batur mah. Nah, samaruk nangenah gitu. Dasang sara abur-aburan bari mawa dosa mah. Moal tenang, kumaha oge moal. Disangkanya si gejul. Maka kabur sagala, duh. Otak ngeesekin kasararea, yu mayu. Oh, tenau-naun janta, geus, ayu nama, baralik. Nam, gerareureuh ka itu, geus peuting ye teh. Jeung dangdu maraneh teh capek. Ku aki ge tunuh ye teh. Kulam we di dieu atuh bapak. Wah, bisi ngaganggu kanu capek. Keun bae rek balik aki mah iting. Jeung sok hayang salse deui. Petoleng, gerareureuh kalinya. Angaki. Bral marulang sarerea rada ngageremet. Milu amek ka Suhinda jeung ka Simasnan. Kabeh ge teu nyangka geuning Suhinda teh culika deleka jail kaniaya tapi katega nyelakakeun ka Sitoleng. Ayeuna karasaeun heurin usik hese lumampah teu betah cicing di ima. Ari Sitoleng terus kacai, geus bebersih tuluy disalin. Samulangna batur teh terus ngariung di tengah ima, bari barang dahar. Biiting getihan deui ayeuna mah, katara bungah nenyo anakna salamet teh. Salse ayeuna mah, mah teh hayang nanya ka hideup. Naon sababna betepi ka kieu? Nah boga dosa naon maneh teh ka Simasnan, Toleng? Atuh nyaho mah. Nupugo mah Simasnan jeung bapana teh sarua, daleka, culika, hianat, lain pibarayaeun eta mah. Kade hidup mah ieu ulah sok kitu ka batur. Moal uing mah, tara mikangewa ka jelema nu teu boga pasal. Tapi asana ari ka Simasnan mah, duh, uing teh kudu balitungan yeuh. Sabab teu kaasup banyol ieu mah, panjang urusanana mah. Bahaya mun diantep teh bisi ka batur kitu deh, ngeunaheun. Nya alusna mah yeuh. Ari cek emak kitu oge nya, Italeng. Ulah dipapanyangkeun ujang yeuh. Nu geus mah geus we da hidepna ge geus salamet ieuh ayeuna mah. Nya Toleng. Bapak mah dosa urang teh atuh, Pak. Nah, make dosa. Mun uing cicing, uing dosa. Sabab si Masnan jeung bapana teh bakal terus ngagalaksak, bakal jadi bangsat gerot kena teh. Maranehna moal betah cicing di imah. Sieuneun ku bapa, sieuneun ku uing. Tak kulantaran kitu supaya maranehna teu jadi bangsat. Urang podaran we. Isna, kamana wae omongan teh? Ulah jang. Ulah boga pikiran kitu. Ya, soal amek jeung keuheul mah bapa ge boga, tapi ari niat maehan mah henteu. Tepisan-pisan.
nukuru dipaehan teh lain jelema na. Tapi kalakuan jahat na. Ari kalakuan jahat geus ngahiji jeung jinis na. Kumaha maehanana? Nya kapaksa we paehan jeung bungkeulkanana apa? Kagok. Salah. Salah pisan. Mun hidep boga pikiran kitu teh kade ulah kamalinaan. Mun bisa masih masnan jeung Suhinta teh elingan. Bejaan kumane? Yen kalakuan kitu teh salah. Nyalamun teu beunang dipepelingan mah kumaha benerna we? Pak. Naon? Naon toleng? Cek batur, Pak. Bapak teh cenah urut jaga baya. Jago penca, pinter silat. Sarta loba pengalaman dina newak garong. Tapi naha ka uing teu daek kawarah? Uing teh hayang diajar penca, Pak. Keur naon toleng? Da moal aya gunana. Ulah ujang, ulah. Ari bapak. Make jeung moal aya gunana sagala. Pan keur ngabela diri, Pak. Keur ngajaga awak. Bisi aya anu ngaganggu kawas kamari ieu. Pan ari uing bisa silat mah dilawan meureun. Kiat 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 kiat. Pan hebat meureun, Pak. Ieu jang. Diajar silat atawa pencak memang hade. Dateu kitu ge eta mah budaya warisan leluhur urang, budaya urang. Mun teu dimumule ku urang rek usaha. Tapi da niat mane mah beda deui. Diajar silat teh lain keur ngamumule budaya tapi rek malas pati kasih masenan, tah ieu anu teu meunang teh. Kitu kaharti meureun. Mitra dangu, si toleng ngahuleng manehna rumasa boga niat kitu dina hatena. Da memang nya dina hate leutikna mah geus boga tekad. Rek mulangkeun ka nyeri ka si masnan nu geus ngajailan ka manehna. Da cacak lamun teu katulungan ku Ki Jalak Roncenak mah. Boah kumaha nasib si toleng teh parang siang ayeuna gengan karijenatna. Mata kacida keheuleuna na kasih masnan teh. Nah, kalangga uleng toleng. Kaharti omongan bapak teh atawa henteu? Harti, Pak. Tapi mun kaayaan uing kieu bae, di mana engke aya nu jail deui teh nya? Cilaka deui wae meureun. Nyari bapak teh ga maka uing. Nya jeung teuing. Kumaha tarik kitu? Bapakna yeuh. Kening kitu tah cek pikiran si Ujang mah. Geus lah tong wae kamikiran nu kitu. Toleng. Maneh teh capek keneh. Mending geura sare ka dinya lantaran maneh teh sababaraha peuting aya dina sedong. Ih, uyuhan teu kabulusan oge. Barang peuting sisi leuwi. Mitra dangu. Asa dibere jalan, asa mobok manggih gorowong di ditah kitu teh mani atohin. Jung nangtung blus ka kamarna, kasampak teh di kamar mani raresik. Bararesih, goledag reupeureum. Tapi da teu daek sare pikiran kumalayang bae. Ingat karena naon-naon nugis kajadian basa keur babarengan jeung Ki Jalak Roncenak. Kadenge keneh karasa keneh asa bieu teh. Kudu blag si toleng Malik blak nangkarak. Bluk nangkuban betegenah sare dina kasur teh. Asa genah keneh dina tonggong orai. Asa empuk, asa nikmat, asa haneut. Tungtungna korejat hudang deui nangkeup tuur dina ranjang. Ngahuleng miraga meneng ngalamun ngumbar sawangan. Cag urang tuna. Urang malikan ka tukang. Nyaritakeun lalakon anu geus lila ka tuna. Aya lian Iwati si Jalil anu kabur jiga kasurupan. Lumpat kawas aya anu mawa. Kaayaan Jalil mangsa harita estu matak pikawatireun.
awakna begang rang kebong beungeutna ruksak, kulitna ledeh cayan, eurihna geus taya bandingna gara-gara dibura ku peurah ti jalak roncenak tea. Ngan aneh nu ruksak teh beungeut wungkul. Harita teh si Jalil ngabecir lumpat teu nolih kana naon-naon. Pikiranana jiga teu waras cacak mun waras mada moal kuateun kitu atuh. Lumpat teh tina awahing ku soak. Teu beda jeung nu sasar tina kaliwatan ti nyeri. Nu kadenge ku si Jalil aya deui Iwati sora-orae nu kakakokok matak maruringkat bulu punu. Manehna lumpat teu sidikna notog-notogkeun maneh. Sora Maurwi nu harita jojorowokan teu kadengeun. Kalah asa ngaguruh pikasieuneun. Nu akhirna Jalil teh lumpat tambah gancang beuki tarik. Tolong, tolong. Jalil gogorowokan bari lumpat. Jelang-jelang leluncatan teu aya kapaur. Korobas kanu barala. Lug labuh tapi kanyeri mah henteu dirasa. Terus si Jalil lumpat bari gogorowokan menta tulung. Teu sirikna apeng-apengan. Tolong. Itu kaayaan Jalil mangsa harita. Gancangna carita Jalil nulumpat teh geus tepi ka leuweung. Manehna ngasruk kana bala seseleket kana tetangkalan anu rajeg. Ngalengkahan areuy nu pajejeut. Kaayaan poek mongkleng buta rajin. Nu kadenge teu aya deui Iwati sora-sora sasatoan leuweung. Kayaning cari cangkas babence ungkut-ungkut jeung sosoer. Renghap Jalil narik napas jero. Sungutna calangap teu soraan. Mataana buringas kesang ngucur tonggongna mani baseuh. Jalil teu inget teuing aya di mana. Nganu karasa kacida sieuna. Sakur sora nu kadenge kadengena teh sada orae bae. Alah, orae kurang ajar aduh. Nah kabina-bina teuing ka aing teh ngan ngabeberik bae atuh. Awas ya kurang ajar atuh. Cek si Jalil bari terus leumpang deui. Saseleket kanu hese ngurusuk kanu bala. Sakapeung dodongkoan. Keur kitu cungungung sada anjing babaung seor-seor soradang daunan katebak angin. Disusul ku sora nu ngaguruh mata keung. Jalil ngarenya greuwas reg manehna eureun heula. Cudag cideug jiga anu sieun. Ai, aya naon ieu atuh nabet taneng teuing. Naon eta? Ora atuh. Jalil pleucet lumpat deui. Geduk sukuna ti tayong juralit bru labuh. Tapi teu dirasa korejat hudang deui, pelecet lumpat deui. Kitu jeung kitu we sababaraha kali. Tidagor mah tidagor geus teu puguh hitunganna. Labuh geus sababaraha kali. Dengar tangkal ge aya kana sawidak kalina. Akhirna jog anyog ka hiji tempat anu hieum caneom. Poek teu aya anu katenyo. Jalil geus teu bisa maju. Ngalang-ngalengkah kudu bae aya nu kadupa. Depuguh di tengah leuweung gerotan. Tungtungna reg Jalil teh eureun ngalungsar bari ngahegak beakeun napas. Cakakak aya anu seuri. Sora nini-nini. Seurina mata kukurayeun. Mata keung jeung geumanan. Sorana tarik ngandung aweuhan kawas anu minuhan alas. Gebeg si Jalil teh ngarenyag deui.
Panona buncelik sungutna calangap rewas ngadenge anu seuri teh. Eh, saha eta tuh saha? Saha tuh? Cek Jalil, jejorowokan jiga nu mabok awakna ngadeg-deg hesang nangucur. Ari beungeut na karasa panas maninya nyautan. Teu aya anu nemalan malah nu seuri ge ngadadak jempe. Jalil ngahep-hep manehna jadi keung. Sieun aya anu ngaguna sika ka manehna. Kacape mimiti karasa kitu deui ka nyeri. Asana teh mani rata sakujur badan. Keur kitu seot aya nu nyamer ka Jalil hiuk cebet. Gulepak Jalil ngagoler. Les teu inget di bumi halam. Ka nyeri leungit kacape sirna teu inget kana dirina sorangan. Jep kaayaan simpe jiga anu keuna ku tenung. Leut sawatara waktu. Nah sorana ting saleor ngandung awuhan. Jep jempe deui. Telila korosak sadadang daunan kadupak. Belesat. Aya anu lumpat gancang lir kilat. Gancang na carita. Jalil anu tadi teu eling ayeuna ngadadak lilir. Bray beunta anabreh caang ngebrak. Hawana seger korejat Jalil hudang. Luak liuk nitenan kaayaan didinya. Kebek Jalil ngarenyag rai bulu punukna muringkak. Asa keung jeung geuman lantaran kenca katuhuin tangkal kai golonongan. Di entepan make janela luhur. Caang ngebrak cahaya panon poe nyorot ka jero. Pikiran Jalil geus waras deui. Ayeuna mah bisa ngararasakeun ka nyeri dina beungeutna. Jeung awak meni asa pasiksak suku parerih balas ti kakarait di leuweung. Ai, aing teh aya di mana atuh? Na ieu bet jiga di jero panyara. Eleuh ieu teh imah atawa naon? Eh, kai meni golonongan atuh. Cek Jalil bari anger luak liuk. Red kana pangsarean dijieuna tina kai golonongan. Dipapas diratakeun gigireunana aya keni tina taneuh. Tunyangeun aya lodong nangeuh. Eh, aya lodong atuh. Jalil ngahuleng. Manehna nginget-nginget pangalaman nu geus kajadian. Bre ka sawang da manehna teh aya di imahna. Ditungguan ku Ma Urwi inget deui ayeuna mah manehna teh gering. Gara-gara dibura ku peurah ki jalak roncenak teh. Tapi naha ayeuna bet aya di dieu? Imah manehna mah bilikna ge tina awi dihanapna ku palupuh sare dina kasur make angel kawas biasa. Tapi naha ayeuna bet jadi kieu? Jalil asa dina pangimpian. Atuh gero Jalil teh ngagorowok bedas. Ma. Tapi jempling eueuh nu nemalan. Jalil beuki reuwas manehna kaget kabina-bina. Sabab tempatna bet beda jeung ti iseun eueuh sora hayam-hayam acan. Gero deui cara tadi mak-maan. Sanggeus sababaraha kali gogorowokan. Reket sada panto muka gebeg. Si Jalil ngarenyag ret kana panto anabreh aya nu nangtung di lawang. Hiji nini-nini bongkok begang meni rengkung. Bukna bodas camut-mut kawas kapas. Paromana pikasieuneun halisna cokrom. Pipina kemong. Ari irung rada demes. Gado ngagayot huntuna rangeteng. Karidua kenca katuhu heujiga sihung. Nyekal iteuk nu dijieun tina dahan kai.
nu dipicin kulitna manigis lecir. Geuning geus nyaring jalu. Kiraan gegeran kama. Dia mau emak ayah genini. Mitra Dangu, si Jalil ngarenyag, panuna colohok bengong kaget nenyoni nini nurupana pikasieuneun. Bajuna rawing, sampingna rabet, malah bujalna tembong dosol, kulit beuteungna katara peot ngariut. Nini teh ngadeukeutan ka Jalil, kadenge sora iteukna getrak-getruk. Namahan keung jeng siun. Tageureun gigireun Jalil. Nyeh seuri nembongkeun gugusi nu ompong. Nah kayah ngadeg-deg jalu. Lain hidup teh nyalukan kanini. Ulah siun. Han hidup tadi tulunganku nini. Mun tadi bawa ku nini ka jeuma. Moal geus paeh dihakan mau. Uleng si Jalil ngahuleng tarangna katara kerung. Nah make mamawa ka mau. Da cek rarasaan Jalil mah ka imahna tara aya mau. Mun ku orai mah nyaan sieun sabab aya ki jalak roncena. Tapi nah si Nini bet ngomong gitu. Jalil teu ngartieun da cek rarasaan mah anger we manehna teh aya di imah indungna di lembur dungus. Tetela basa lumpat mah manehna teh teu eling. Saha ngajan maneh teh Jalu? Saha? Cek si Nini gek biuk gigireun Jalil ngadeukeutan ngiseud ngajauhan bari jeung rada ngadeg-deg ti korona elok-elokan. Ulah siun pan hidup kaya di imah nini. Hidup teh geus 5 poe dereng-ereng. Ku nini ditungguan da bisi pae ari pek teh geuning hirup keneh. Sok ulah siun ngomong ka nini. Jalil beuki reuwasin. Timimiti iraha manehna aya di dinya da rarasaan mah keur ngagoler di imah ditungguan ku indungna. Tapi naha ayeuna bet kieu. Batan ngomong makalah beuki sieun. Teu daekeun ngucap. Si Nini jadi amekeun. Kiwil itu kena dijungjungkeun. Panona buncelik jigarek bijil kabeh. Heh, babenyit. Ucut bolong sia. Teu beunang dipikanya sia. Hayo ngomong. Lamun teu ngomong ditakol ku aing mah sia eta nanya. Saha ngaran maneh? Saha? Gebeg deui Jalil teh ngarenyag. Sieuneun dikitukeun mah nya kapaksa nemalan beuri jeung ngadeg-deg oge. Ampun atuh nini. Ngaran uing ja Jalil atuh. Ngomongna dituntut make jeung atuh. Ngomong geuning ayeuna mah. Jalil ngaran maneh teh nya. Kunaon maneh make lumpatan ka leuweung? Kunaon? Si Nini nanya deui bari mencorong. Atuh ngahuleng Jalil teh datu rumah salumpat ka leuweung. Sabab manehna mah keur gering. Nu inget mah boro-boro lompat ka leuweung.
turun ti imah ge teu kaduga. Eh, jawab sih, bisa ditakol eta nana si aku itu. Ampun atuh nini, da kuring mah teu kungsi lompat ka leuweung atuh. Kuring mah keur gering atuh. Gering nanya haun. Cek saha gering, cek saha. Benar ini, kuring mah gering atuh. Kunya ini di hampura. Jiganya mana mah, tewaras. Jiganya tersadar karena kayaan diri mana pribadi. Pek ayunnya inget-inget, kayak ngomong kan ini. Muntah daik ngomong, ditakol sia etanana. Atau dikulub sia etanana. Yung nini-nini teh aneh teh nangtung. Leos ninggalkin Jalil. Brug panto ditutupkin. Renghap Jalil narik napas jero terus ngahuleng mikiran dirina. Aneh nah abet ngalaman gitu. Aya di mana manehna teh nusanya na. Jeung deui nah iraha los-los kaleuweung. Ada lila ngahuleng yang kacida siuna. Sini nih teh kolot-kolot ge galak rupa nak pikasiuna. Kunyang Jalil hudang diuk nangkep tuur bari ngumpulkeun ingetan. Breh kacipta deui kaayaan di lemur. Malah kagambar deui basa manehna disebrot ku peurah orai. Ingat keneh pada mayang ka imah pada nulungan. Ari ayeuna bet aya di saung aneh nu bogana aneh deui. Nah, lamun aneh atuh aing kudu nurut kana kahayangna atuh. Amun teu nurut aing bakal cilaka jeung moal nyaho kana kaayaan di dieu atuh. Kitu cek gareneng na Jalil. Tekung silila gerut panto muka deui blus nini-nini peot teh datang deui. Mending ngomong atawa mending di kulub ya. Ampun nini, kuring hayang hirup mung di kulub aduh, da lain hui polen aduh. Ngomong sia. Naon kudu diomongkeun ku kuring atuh? Moalnya kudu hayok wae. Pan pertanyaan kami loba anu can dijawab. Sok ngomong. Pe aku kami wae anu kudu ngomong. Ngomong teh capek deuleu. Saha ngaran? Di mana asal? Naon sababna los-los kaleuweung ieu? Nah maneh teh nyaho. Ya teh leuweung geugeuhan kami. Kieu nini ngaran kuring teh Jalil. Asal ti lemur dungus kuring teh kering ngan daek medut teh tarumasa asup ka leuweung atuh darasaan teh sare di imah ditungguan ku ema atuh. Nah, kita atau terus masa kalung aneh pisan. Kan aneh teku kami kapangih di tengah leuweung ngajoprak teu usik-usik. Pungguk kuring oge heran atau nah aya di mana jeung kumaha ieu teh. Mualwa kadibejaan. Kami menja katerangan hula. Kunyaun benget maneh tepi kaki tu. Iya teh di buraku orai edan aduh.
kuring teh boga musuh mangrupa olay gede anu jahat atuh ngan aneh ngababerikna teh ka kuring bae kana sejen mah henteu atuh malah tapi ka impi-impi dina impian teh kuring dibaberik ku manehna lompat ka mana wae oge manehna teh aya bae atuh cik kuring teh tulungan atuh nini ieu beungeut nyeri panas atuh nyautan jeung asa kayuman atuh Mitra. Nini-nini teh unggut-unggutan. Ayeuna mah rada ngartieun. Naon sababna pangnasi Jalil tepi ka kitu? Rada lila. Colohok nitenan beungeut Jalil anu ruksak pi kagilain. Maneh kudunya. Ayeuna teh maneh aya di tengah leuweung luang liwung. Jauh ka lemur anang ka desa. Di dieu teh aya deui anu kawasa. Aya deui iwati kami sorangan. Baya-baya manusia judik setan siluman jeung sasatran kabeh taluk ka kami. 5 poin nu kaliwat. Kami manggih manggih jajaritan di tengah leuweung. Lulumpatan dina kaayaan poek yang penting. Nyaku kami disampeudeukeun. Tapi maneh kalah kapaehan. Dibawa ka dieu ku kami. Tapi kaayeuna tah kitu Jalil. Ari ngaran ini saha atuh? Ngaran kami. Nini kucir. Mimi kucir atuh. Jalil bisa seuri ayeuna mah. Panona melong ka Nini kucir. Jalil, kami sanggup nyageurkeun beungeut maneh anu diih. Tapi beungeut maneh bakal luksak sadirana. Kulitna bakal kusut takojot. Jiga sesa seuneuh. Andi jamin moal nyeri kami nyaho eta teh keuna ku peurah deuleuh. Naon atuh Nini sok atuh gara cageurkeun kuring kacida tu mari mana ka Nini atuh mun Nini daek ngubaran atuh. Jalil kacida bungahna sabab manehna kaluman hayang gara cageur. Kudu daek nyumponan syaratna. Naon syaratna atuh Nini? Naon syaratna sok gera bejakeun atuh. Maneh kudu taluk ka kami. Kudu taat jeung satia. Teu meunang mumpang kana sakabeh parentah kami. Mun kumawani mumpang, kasakit maneh bakal leuwih parna 2 kali lipat. Sanggup mana, Sanggup, atuh Nini. Yang kuring rek satia ka Nini, atuh. Caksia, mun Jalil rasakeun wawalesna si Jalil. Kuring moal Jalil. Asal kuring dibere elmu kasakten, atuh. Sabab kuring teh loba musuh, loba anu ngewaeun ka kuring, atuh. Cek Jalil menibungahan asa mobok manggih gorowong. Heh, tak kitu kayang kami ge. Bisi maneh teh nyaho kami teh geus lila nungguan manusia anu cara maneh. Sabab kami teh butuh ku bantuan maneh. Kami teh geus heubeul hayang tepung jeung kabogo anu geus lila teu diteang. Naon ini baruk Nini teh boga kabogo atuh. Nya boga deuh. Tapi ku kami mah rek dipodaran. Bongan manehna Jalil janji. Hianat ka kami nganyeri. Kenya-kenya kana goreng patut. Tayeuna geus nincak kana mangsana. Kami rek balitungan jeung manehna.
kabogoh nenek atuh. Heuh siapa lu saane? Mandi bejakin ayeuna. Bahaya. Ayeuna mamanya kudu cageur heula. Yap, tutulkeun kami. Mangga atuh nini. Mitra kaum dangu. Korejat si Jalil teh hudang. Terus nuturkeun kanini kucir. Kaluar ti kamarna. Barang breh si Jalil meni colohok. Menyok kaluar rada ngajenghok. Sabab teu nyalahan. Di luar teh leuweung hideung. Tangkal kaina gejar anggung gede ting belegbeg nunyuk ka langit. Dan sabudeureun saung mah aya palataran saeutik. Saya panon poe bisa keneh temus. Sarta poyan kaburuan. Sedengkeun sakurilingeunana mah tangkal kai ting belegbeg. Tahayu lamuna kami mah Jalil. Tuh, jadi tu aja cai nyusu. Maneh kudu si beungeut di dinya. Mun geus si beungeut tutulkeun kami ka ditu. Cek mini kucir nunjuk ka hiji tempat kapal bah tangkal kiara anu ngarung gunung. Mangga atuh dini. Jalil nurut. Manehna leumpang kanu dituduhkeun ku nini kucir. Baranggok nyaan we aya pancuran leutik. Cai na ngagolontor herang mani ngagenyas. Meneh si beungeut teh Jalil ngahuleng heula. Manehna rada keueung bisi beungeutna nyeri. Sabab tisaprak gering can kungsi ngameu cai. Da puguh beungeutna ledeh kulitna caroplok. Aduh, maha yeuh. Tapi ah, aing teh hayang cager atuh. Jeung teuing nyeri. Meusan mah sugan we jadi ubartikeun aing atuh. Katayap Jalil ngadeukeutan pancuran ret kana cai. Jajantungna jadi ratug. Tapi lila-lila mah nekat brusi beungeut celetot. Beungeutna nyeri meni asa dicocogan ku jara. Cenah barit cengkat lalaunan. Kanyeri asa nyelek kana angin sakujur awak karasa na manilung se. Kudubruk labuh deku. Sirah asa berat bumi alam asa tibalik. Galeong bru labuh nyuuh kena pisan kana cai anu ngocor. Jelatot karasa deui nyeri. Cenah bari babangkieungan. Jalil kacida nyerieunana lantaran beungeut nu ledeh kacayan cai nu tiis pohara. Jalil cengkat deui awakna asa leuleus. Gek biuk awakna ngadegdeg. Tapi aneh. Lila-lila mah rasa nyeri teh leungit. Akhirna Jalil ngarasa teger deui. Jungnang dung digle digle leumpang bari ngararasakeun beungeut anu rada peurih. Tapi rada rarap ayeuna mah. Duh, sugan we nyaan mata cager atuh. Aduh, ampun nyerina mani asa kabinaria atuh. Teu hayang dua kali atuh. Jalil terus leumpang. Kayaan beungeutna matak sieun. Boleger beureum temong dagingna. Kulitna mah beak ledeh baseuh ngabuciai pikarujiteun. Untung ti digembrong laleur oge. Jalil leumpang lalaunan. Muru ka hiji tempat nu dituduhkeun ku nini kucir. Tegung silila joga anyog regeureun bari alak ilik. Kasampak teh nini kucir keur diuk dina akar kiara. Nyang hareupan batu namprak. Keur ngarieus sedang daunan teuing daunan haon. Da teu kanyahoan ngalana
nyaho-nyaho teh geus lembut kari ngabalureukeun. Kenaan gagoakan kawas, ayo kayang nyusu. Aduh, ini cai teh nyeri atuh. Palagug, cai mah teh nyeri, nyeri mah bebengok sia atuh. Nya banget kuring nyeri kasayan teh nya kitu atuh nini. Nah atuh ayeuna teu ceurik. Cek nini kucir bari terus ngarieus piubareun. Rada rerep ayeuna mah malah mamani asa tiis atuh. Gek diukna akar panonna melong kana ubar anu keur dirieus ku si nini. Cicing agohan, ku kami rek di ubaran. Ya mah koma lewih nyeri tapi munte kuat. Rek wae raja nek gajaritan oge. Asal balur ulah tapi kacoplok. Rek maksakin wae atuh nini. Mitra, sanggeus rengseh ngarius ubarna. Harita keneh eta dangdaunan anu meunang ngarieus teh dibalurkeun kana beungeut jalil. Barang plok mah teu kunaon-naon, teu karasa perih atawa ateul. Tapi barang geus rata kabeh celetot-celetot mimiti ting jeletot kawas anu nyarocoan. Jalil nahan kanyeri sabisa-bisa hayang ulah ngajerit. Tapi beuki lila tambah nyerinya nyautan ting jeletot malah asa seueul. Asa nyelek kana angin. Koceak, ngoceak, terus ceceritan beri jeung papalanggingan Jalil teh aduh-aduhan. Jalil tapi kacalawak bakat ku nyeri. Tapi sabisa-bisa hayang ulah. Ngusap ubar anu aya dina beungeutna. Bisi balurna marurag atawa coplok. Nini kucir melong bari nyerenge. Hayang nguji ka calon muridna. Naha kuatin atawa moal. Tetela Jalil teh teu kuat. Awakna ngadadak leuleus kawantulila teu barang dahar. Kulahek golepak kapaehan. Ngajejer dina sela-sela akara kiara. Nini kucir nyerenge teu kaget teu sing. Tenang we jigana teh. Hees heula kadinya. Mending teu eling ngalah teh. Heu cageur. Jeung ngalah teh nyeri ari teu eling mah. Sakes. Ayah eta mani gede tanana. Kami rek bayang siar heula. Cik nini kucir bari terus cengkat lalaunan. Tol notolkeun inung sukuna. Pesat lumpat tarik rosak ngadupak dangdaunan. Sakilat oge geus ngiles teuing kamana. Gerakan nini kucir kawas setan gancang naker. Saditinggalkeun anakku nini kucir kaayaan di eta tempat kacida pisan geumanana. Sato leuweung disarada patemalan jeung baturna ungkut-ungkut jeung nu sejena. Kreang patarik-tarik jeung Neng No. Cageur hanya agal kebujeng Neng Nong balawargi. Cekap dugi ka diheula kangge dinten ayeuna insyaallah enjing urang teras indeui. Hapunten samudaya kelepatan di mangbarna. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.